aing mah lain deuk nyarek ruang riung ubrang abring ka ditu ka dieu ka imah batur nepi ka mondok moe. Nah apa nu jadi perasaan pamajikan rek sarege teu tibra sabab inget panto candi kunci da salaki can balik ka imah majar ke ngaji diri ngaji rasa pikeun bekal pae. Yeuh aprang anu puguh mah tingkatkeun kasadaran we aji heula diri jeung parasaan anu jadi pamajikan ari geus bisa ngaji diri sorangan. Padahal anu regi aji mah ieu perasaan jeung kaayaan pamajikan we anu deukeut jeung ieu mah anu puguh jentulna anak urang nu kudu dirawat mah kudu dijaga dibebenah jeung diperenahkeun teh sing baleg heula. Naon nyi? Aduh, rumah tangganya akang.